Ieu teh judulna teh pengajian, aya ngaran-ngaran pengajian sebenarnya hayang naon. Baik cek bibir mah hayang ilmu, da cek hati mah hayang lalajo urang. Lamun bener ibu harayang boga ilmu, tari ilmu keur naon da loba jelema sangsara hayang beunghar tapi naha geus beunghar sok poho kanu sangsara. Loba jelema nu bodoh hayang pintar, aya geus pintar ngadonikeun nu bodoh. Loba jelema nu miskin hayang beunghar geus beunghar naha mah bikin sombong kanu sangsara. Loba rakyat sakarayang jadi pejabat jalan nyalon tapi naha geus jadi pejabat hianat kanu jadi rakyat. Lain batur-batur teuing ieu mah hadir kan hayang ilmu tak kira-kira ilmu keur naon keur nipu batur gitu. Sabab nu ngaran ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu teh kudu bisa mencoran diri jeung mencoran batur. Ieu mah ai ka batur mencoran sorangan kaduruk ai ngomongkeun bager tapi diri petit cenah. Sehingga nu ngaran ilmu teh boro-boro ku batur ku hate urang geus ditolak.